Mama Haji. Mama Haji. Lawan atuh lawan. Lihat kehatur kangge sadayana. Ya harita anu mawa kabagjaan, carita mereja bisa pegang koreng miuni baleba ngan ukur mata tibela gusti mata teinga aku harian asih kuring dibikin tenyana gening langit neneng Eka aduh neneng Eka. Ya asli pisan Mama Haji menikmat durian Gusti teh. Mama Haji mangga anu biruna tiasa dikaluarkeun. Diawur-awur deula di. Diawur heula. Salira waktu sepatu kercarita mereja tiga subaya nupi nuku keendahan nendenasi numunggaran dua anang bar lamuna ayah hirup babarengan hanjakal nikmat durian tersangka berbisa pegang koreng miuni balepan kukur mata tibela hari tangka aku harian asik kuring nu dibikin tenyana gening langitan koreng peti ngapa Haji. Gusti. Asa-asa sakola Haji, mangga Bu Haji. Eta Cilimus aya di Cilimus aya. Keluarga besar Cilimus. Cilimus. Bu Haji, anu paling dia aya. Kamasur pajajaran
Alhamdulillah nu harejo nu harejo nu harideung kala jogetna ampuh.